Ya, sampurasun, assalamualaikum, kabaraya-baraya simkuring, di mana wae ayana, khususna anu mika cinta mika dedek anak wanita tarawih kerja, dina dinten ayana simkuring, bade ngaguar, ngaguar, penjarian tarompet penca laras madendang ti tubu sarang ti penelu kitu sana baraya. Nah ku kitu na baraya tong ngap di like di subscribe bejeng dibagi ke kanggo sahawai anu hoyong itu saja hatur nuhun. Dina kesempatan ayeuna simkuring bade maparkeun heula panggitannya saterang simkuring samampu simkuring muga-muga barokah manfaat janten pengetahuan baraya simkuring anu di mana wae ayana khususna anu mika cinta nah itu simkuring dina dinten ayeuna bade maparkeun naon sanga kitu ku panelu baraya simkuring panguntan tos wano atawa nepi tos teu asing deui kana Laras Salendro. Nah, Laras Salendro teh nyaeta laras indung aya dina karawitan Sunda. Contohna Laras Salendro. Naon cen anak-anakna teh? Pelog, madenda, mata rama. Tah, di antarana naon hubunganana sareng Laras madenda ti tugu ti penelu? Janten kieu. Ti tugu nyaeta ti madenda tumbu atana ti sami sareng tugu Salendro. Tah kitu baraya aiti penelu kumaha tah upami ti penelu janten ti madenda sami sareng penelu Salendro kitu baraya kumaha sana atuh ngaplikasikeunana cobi sana urang praktekeun tah ayeuna urang praktekeun baraya tong ka mana-mana tong hilap di like subscribe bagikeun nya tong dijeda omat sip kurang paparkeun we lah ayeuna nya kumaha sana ti tugu aplikasina tina tarompet nah jadi kieu ayeuna ngawitan kurang tina ti tugu heula we nya ngawitan tina Laras Salendro na heula Salendro na kieu da teh sama dengan tugu baraya berarti da titi berarti eta madenda latina sakitu di budak janten benten penjarianna cobi diperlambatnya ayo bebarengan cobi nya so bari nyekal tarompet atuh cenah tarompetna buru kartos deh, sekali deh. Oke, sekali deh. Sami kan? Tuh, clearnya. Gitu, baraya. Nah, baraya, ayo urang guardi kumasana. Tadi kan atos. Ti tugu ayeuna kantun ti penelu. Nah, kumaha atuh cenah teh? Ti penelu ayo. Canak di tarompetna kade. Urang sasarengan ngaguar. Ngawitan tina Laras Salendro nya.
berarti tilu eta sami sareng madenda sareng sora opat madenda. Nah. Damina. Tah dina tarompet janten nutup hiji. Di dia nutup. Gitu baraya. Cobinya adanya urang lalaunan. Sekali deui cobi. Gitu baraya, panginten ke hartosnya. Kang cenah aku kumaha tuh aya ieu nu naroskeun ka abdi teh. Ya ngaaplikasikeun kumaha laguna anu aya dina ti tugu atanapi dina ti peneluk. Tah contoh laguna urang cobian baraya. Makana tong ka mamana, hayu. Hayu baraya urang aplikasikeun anu penjarian tadi. Pemitos ngartos, hayu urang aplikasikeun ti tugu cobian kana lagu Dasar Jodoh nya. Tugu jantan mau ke mana-mana. Tadi rada kacaleto tapuntennya. Nah gitu baraya. Anu kedua ayana tina ti penelu. Contoh lagu naon atuh cenah kang? Lagu ti penelu teh madena teh. Anu dicanakna teh oh heueuh lagu ieu. Lagu leungiteun urang cobian. Kuring leungiteun. Panginten tos teu asing deui barayanya lagu kuring leungiteun. Jantan gitu baraya panginten anu tiasa kusimpuring di parke kata nanti pangintennya anu dijelaskan mengenai titubu ti panalo paras madenda muga-muga sing aya manfaatna namik-namik pengetahuan kanggo baraya anu tarus kita cinta kana wadid rata rompet kerja di mana wae ayana. Gitu sana baraya aku mohon kami lumayan nanda diampunkeun dina sagala kakirangan mungkin tenda abdi masih kene diajar gitulah pangintenya sakali deui tong hilap teras kuar tarumpet pecah bugikeun ka nu aheng bugikeun ka mancanagara asak ulah nepikeun ka sumoho lebar ieu teh budaya Sunda ieu seni urang lain batur rek usahane sanes deui kurang mah tah kitu barehe sakitu anu kapihatur simkuring mah abdi sareng rekan-rekan simkuring kameramen Mang Abay. Nah hatur nuhun tong hilap di like subscribe.